Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lujang batepang di para warga sadayana dina acara anu parantos maneh nyata dongeng Sunda anu digarap ku Mbah Anom Kartawijaya. Oge dina dangetna Mbah Anom paneraskeun hancagarapan anu jilid kahiji nyata judulna teh Naha Perih. Atuh, supados teu nyangkolong kana waktu saparawargi, sok kapararayun sakabehna. Gancang carita harita waktu geus isuk-isuk, subuh-subuh di imah si Udung geus pinuh loba jelema. Masyarakat tetangga dulur-dulurna si Udung araraya pada-pada kararumpul anu sawareh ngababarah si Udung, anu sawareh sakumaha biasana, sakumaha sapuratina nguruskeun dina waktu harita. Nyaeta dina waktu harita keur nguruskeun pamakaman inung si Udung. Tetangga pada sararibuk, ibu-ibu sararibuk di dapur di tengah imah. Atuh bapak-bapak anak sararibuk anu ngagali taneuh jang nyiapkeun oge anu sakumaha biasana sewang-sewangan. Si Udung harita nyang saya ngaleh-leh di gigireun jasad inungna anu geus dirurup ku samping kebat anu geus menang mungkus ku boeh sakumaha sapuratina. Cipanon si Udung teureun ngeberbay ras ku nasib diri geus teu inung teu bapa istuning patulalis ting kudu kumaha kaharepna manehanna. Adi teboga dulur teboga anu ayangan saukur ninina jeung akina bari kitu geus pararikun. Harita pemakaman geus naon teh ngagali kubur geus hampir beres. Makam tuluy disolatan, si Udung geus ngilu nyolatan mayit waktu harita. Cak tuna lampah si Udung dina waktu harita. Kacaritakeun ayeuna si Usman anu manehanana kakara beres mani, ngilu mani, ngilu bebenah diri nanya tadi warung si emak teh. Harita si Usman ngesaged nges siap-siap erek mangkat nuluykeun lengkahna, nuluykeun tujuan nanya ta reka imah si Udung. Si Usman sanggeus seneng ngopi tuluy babayar manehna ngeureuyeuh miang ngalengkahkeun sukuna bari pamitan ka si emak warung jeung si abah warung harita si Usman pamitan. Atuh mak, abdi bade ngeureuyeuh sabab ieu ning parantos rada siang ya. Sigana mengpeng
Eta seger keneh ieu cuaca. Etang-etang olahraga we abdi panginten ah bade mapah we ka itu ka lemur itu. Oh, nya atuh sok nya. Nya jung-jung. Kada cing salamat di jalana. Omat. Tah ai berang mah cararang loba batur. Nya atuh mah. Mama, assalamualaikum. Mama, waalaikumsalam. Jung, jang, jung. Itu pamitana si Usman ka si Mawaru. Si Usman haritang nekat lempang ngalenghoy mapai-mapai sisi jalan si Udung nongoh sakapeung mangih tanyakan sakapeung mangih pudunan sakapeung nyorang jalan datar harita wanci anu karasa haneut moyan. Si Usman teluak liuk tului ngereyuh manehna ngajug-jug ka pasir letik nyata ka imahna si Udung. Gancang na carita si Usman jog anjog kalemur si Udung dina waktu harita. Tului manehna muru ka imah si Udung barang kasampak ka imah si Udung anu dituduhkeun ku tetangga na harita. Si Usman rewas sababna ningali loba jelema hilir mudik anu ibu-ibu anu bapa-bapa anu barudak pabeulit harita malum di kampung. Lamun aya ka papatenana sok pabeulit loba jelema anu marantuan anu ngilu bela sungkawa ka si Udung sakulawarga. Si Usman rewas bari main hagerentes dina hatena. Alah kening loba jelema. Benar ieu teh kitu imah si Udung. Tapi naha loba jelema kieu aya naon nya? Alah bawa-bawa aing teh genah hate ieu. Udung hayang buru-buru panggih urang Udung euy. Kitu cek si Usman. Bari manehna panasaran ngagidig langsung ka jero imah. Da imahna nyeta muka pantona meningali loba jelema. Ari si Usman nempo ibu-ibu hungkul harita bari puluhak palohok. Poke nanyakeun ka ibu-ibu anu harita aya. Punten ibu, ari ieu teh bumina Udung gitu. Eh, mohon ieu teh Ujang. Ari Ujang di mana gitu? Nah, teterang. Abdi teh tebih. Bu, abdi teh wargina Udung. Rencangan ngan tapi tos asa ka wargi gitu. Abdi teh ngahaja nyukcruk-nyukcruk. Ngalarian Udung. Oh, rencangana Udung. Nyata Udung mah kalitu ngiring ka makam. Ka makam. Nah, saha ibu ngantunkeun? Apan ibu na Udung ngantunkeun tadi wengi? Waruk. Si Usman ngaleketai leuleus. Tekuat nahan kasedih jeung kahaneueul teu pangiheula jeung inung si Udung. Ngahulang miraga meneng si Usman harita. Bari manehna sebat ngahulang teh tulang cileung sugan aya si Udung. Ari makamna di mana, ibu?
Ih, da caket dinya di palihanap. Palihanap gara jungkar itu samperkeun. Da aya si Udung oge di ditu. Jung. Cuk si ibu eta. Atuh si Usman gancang-gancang wae manehna ngajug juga makam bari ti buburannya tayang buru-buru pangi jeung si Udung. Si Usman culang cileng pas nepi ka makam neangan si Udung. Pas kebenaran ningali si Udung keur dikopeah dengdek. Si Usman tekuat nahan kasono jeung nahan kasedih. Manehna setengah lompat bari langsung ngagabrug ka si Udung. Si Udung rewas kacida. Barang aya nu ngagabrug ka manehna ari direret si Usman. Atuh kacida pisan reuasna si Udung. Mang taun-taun heubeul teu panggih jeung anu jadi babaturan deuk dalitna pisan, tapi harita dina waktu kitu kasampak aya atuh koak wae si Udung teu kuat nahan kasedih. Si Usman sarua paungku-ungku cing garoak. Si Usman tekuat nahan picerikeun oge sarua jeung si Udung. Udung. Aduh, hampura, Dung, hampura, Dung. Urang hampura, Dung. Mane teh keningan ka Udung. Aduh, aduh, Usman. Usman. Mane dieu man. Aduh. Aduh, urang mah ditinggalkeun ku Inung, man. Kumaha urang atuh? Man, maneh kabeneran ka dieu. Aduh, nyaho ti mana maneh, man? Man. Kitu. Si Udung teu kuat nahan picirik-picirikeun oge si Usman sarua. Haritaan sakur anu aya dinya marolohok. Bari sarua ka bawah sarerdih. Anu saware ibu-ibu mah ngararingak bari nyusutan cipanon. Oge anu saware deui bapak-bapak ngaraluk teu bisa kumaha. Harita acara pemakaman tuluy ngareuyeuh. Si Usman jeung si Udung sanggeus beres pemakaman ngan ukur tinggal duaan. Si Usman jeung si Udung aya can wakang ngilu marurang jeung batur. Manehna ngahaja cicing heula dina kuburan pikeun ngalupaskeun rasa kasono anu kacida poharaanna di antara maranehna duaan. Dung, hampura urang, Dung. Man, urang nu mandari hampura nuhun. Maneh geus ka dieu. Nyaho ti saha maneh, Dung? Ti iraha maneh ini? Ti imah meureunan jauh, Dung. Urang ini teh urang teh kamari, Dung, subuh-subuh. Kakara nepi ayeuna. Kapeutingan dihareup urang di warung. Urang teh coba leumpang ka dieu nusruk-nusruk maneh, Dung. Urang teu kuat hayang panggih jeung maneh, Dung. Ari ayeuna keningan maneh ieu ka papaitan, Dung. Ah teuing, Dung, ampura urangnya, Dung. Kan baik. Nuhun man maneh geus nyukruk-nyukruk nyaan urang. Urang mah teu bisa kukumaha, teu bisa ka mana-mana. Urang teh inget ka maneh teu kuat, inget urang sono hayang panggih salila sataun leuwih urang teu panggih jeung maneh.
Urang teh hayang pangih matak maksakeun ka dieu. Teu nyaho inung maneh ningalkeun oge nyaho ayeuna. Dung. Nuhun maneh. Geus. Geus dung tong dicengcerikan anggur mah doakeun we. Doakeun kolot urang sing diterima iman Islamna sing gampura sagala dosa-dosana. Amin, amin. Kitu antara si Usman jeung si Udung waktu harita. Harita karasa si Usman inget karena purwadaksina, ingat karena dirina ulah kanyaya kalalanyoan dina rasa kasedih. Si Usman ngajak si Udung mulang teta kuburan. Hayu aya nama orang mulang dung. Hayu tong cicing wae di dieu bisi namahan kasedih. Hayu jeung urang, urang badami kumaha kaharepna jeung urang hayu di ditu imah. Nam hayu, hayu, hayu man. Itu mari si Usman ngagoneng si Udung. Lalaunan ngalenggah ninggalkeun kuburan inung si Udung. Waktu menyerelek beki berang. Si Usman jeung si Udung nepi ka imah si Udung. Harita maranehna diuk sila ngareneng kalain ngariung di imah nasi Udung masih keneh loba bapak-bapak anu rek ngayakeun nyeta patahlilan nyusur tanah budaya di urang makitu. Sakuma biasana harita patahlilan digancangkeun caritana geus beres. Tinggal si Udung yang si Usman duaan dan usaware ngesebala lubar. Harita ini-ina jeng aki si Udung ngesti bisa kukumaha, ngesti bisa kemana-mana istuning cicing we dan ngeskolot pisan. Panona ngesti nempo celina ngesti ngadara renge. Istuning hare-hare we tapi ayi saradihan madam merenyahu. Anu jadi anakna nyaeta inung si Udung ningalkeun. Si Udung jeung si Usman tinggal duaan di jero imah. Ayeuna kumaha urang man euy? Urang cicing di dieu. Teu puguh. Sorangan. Tuluy urang ubatur digawe ente urang teh man euy da sirik berenan digawe digawe naon urang mah sapopoe teh dagang dung eman dagang naon dung dagang we urang mah ngadagangkeun opak meunang nyeunan inum meunang nyeunan nini didagangkeun diidarkeun. Tamah cicing ka urang teh peuting teh balik dagang. Balik dagang nyampak teh ka dieu inung urang geus geus ieu geus ningalkeun. Urang kumaha nyadu nyamannya. Aya nama kiwe cek urang mah kumaha lamun maneh ngilu jeung urang. Ngilu jeung urang cicing di ditu jeung urang. Urang usaha naon we lah jeung urang mah di ditu mah da moal susah. Di ditu mah aya urang boga keahlian naon urang urang kembangkeun di ditu. Jadi urang moal bisa moal papisah deui dung
Itu kayang urang mah. Lamun maneh satuju gitu oge. Si Udung ngahuleng miraga meneng manehna mikir. Dipikir, dibulak-balik, dibeueung, diutahkeun. Lamun ayeuna maneh ngilu jeung si Usman berarti manehna ninggalkeun lemur. Ninggalkeun imah sok sanajan leutik-leutik oge. Ayeuna manehna lamun teu ngilu jeung si Usman dininya asa kurung batok pisan. Asa ku uleun hese pikeun ngajengkat. Neangan pangalaman. Muka usaha, muka lembaran anyar. Setong sok kalah ngalamun. Ayeuna mah hayu ngilu jeung urang. Urang rek beja heula ka nini. Beja heula ka nini ka aki. Keun bae dah nini urang mah da loba batur di dieu. Loba anak-anakna, loba ibi-ibi urang di dieu nu jarak jag. Oh, meneng kitu cek urang mah. Sok ayeuna mah bebeja. Rek ayeuna rek isukaan hayu init mah jeung urang mah. Ah, dari ayeuna mah piraku, man. Sebab ayeuna meureunan piraku karek beres. Isukan we isuk-isuknya. Maneh monokola di dieu jeung urang. Oh, teranaon gitu ge heuh bener hayu hayu hayu. Kitu madamina si Usman jeung si Udung waktu harita. Kancang na carita isuk-isuk si Usman jeung si Udung siap-siap. Geus bebeja si Udung ka kulawargana, ka ninina, ka akina jeung ka ibi-ibina. Niat erek neangan pangalaman ka kota. Erek miru jeung si Usman neangan pakasaban. Wibibina diijinan, harita dibekalan sapuratina, sacukupna. Si Usman jeung si Udung ngagerdig, bari mawap hate anu warna-warni ari si Udung mah. Sedih aya, sumanget aya dina pikiranana. Sedihna manehna kudu ninggalkeun lemur. Sanggeusna ditinggalkeun ku inungna. Sumangetna sugan kaharepna manehna aya milik. Menang pakasaban ngarobah hirup pikeun kaharepna. Si Usman jeung si Udung cinggareuneang mapai-mapai jalan. Da teu kana ojeg harita teh. Maksudna mamanggeureun ngirit. Man. Naon, Dung? Lain ai lemur maneh jauh. Jauh lemur urang mah. Di dieu ge wah, urang ge kamari. Jauh. Poho deui moal urang ka mana yeuh balik. Maneh mah kumaha mun nyasab sih teh? Ah, moal da aya mobil. Apal kana mobil, kana beus. Urang ge kamari kana beus. Ongkosna sabaraha? Mahal meureunan, manuy. Bae ongkos mah aya di urang. Maneh mah tong mikiran ongkos. Tong mikiran naon? Dahar naon di urang? Di jalan ditanggung jawab ku urang. Aduh. Heunuhun man euy. Maneh mah leuheung aya kamajuan. Maneh mah henteu balangsa kos urang. Teuripung maneh mah, man euy. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah kitu nama. Syukur urang oge muji syukur.
Nah, urang mah inung urang muka kios di ditu. Muka grosir. Bapak urang usaha. Kana ieu kana angkot. Nyupiran angkot, man meuli angkot urang teh. Ari maneh karena naon gawe atuh sarila di ditu. Urang mah teu digawe. Mun digawe naon da? Ka pabrik urang narima da ijazah napan urang mah sedaya ongkoh. Heuh. Heuh sarua jeung urang. Da pan baheula ka di ditu teh. Anu diutamakeun teh ngangondoma apan. Jadi weh teu boga ijazah. Ah. Oh, nyata ah. Kaduhung nama ayeuna. Coba lamun kawas batur sakolah junun meureunan. Jadi naon we? Hayu boga ijazah mah urang teh. Heuh. Heuh nyata kitu. Ah. Ampun urang ah. Kitu unem caturna antara si Usman jeung si Udung bari leumpang. Kancangna carita-rita si Usman jeung si Udung geus nepi ka jalan raya. Turuy naik angkot ke terminal. Di terminal maranehna naik bus. Si Usman jeung si Udung dariuk dina bus. Kalayan ku jauhna perjalanan si Usman jeung si Udung galuhur wae salare dina bus. Gancangna carita si Usman jeung si Udung geus nepi ka terminal bus. Sok sanajan ti terminal bus teh masih kene jauh ka leburna si Usman mah. Kudu naik angkot teh, kudu naik bus deui. Harita si Usman jeung si Udung tarurun tina bus aya di lawang bus pagegelak loba jelema. Anu rek ararasup jeung anu rek kaluar pabuhis pabeulit. Sagala aya jelema dina waktu harita kacopet-copet oge aya. Harita teu kanyahoan meureun teu karasaeun si Usman. Yen dompetna aya nu nyopet. Hare-hare we. Barang manehna si Usman pok ka si Udung nyarita. Dung. Naon? Man. Urang itu urang-urang dahar heula. Dari mana sih teh? Itu di warung tuh. Warung sangu tuh aya tuh. Urang dahar heula di ditu. Sok maneh hayang dahar naon. Pokona malah ku urang dibayar. Sok nyokotan we. Heuh hayu nam udah geus lapar urang ieu. Oh nama yuk. Kitu si Usman jeung si Udung memang karasa geus lalapareun. Tuluy ngajugjug we ka warung bus ka warung manehna pararesen dahareun. Si Usman mupujukeun si Udung sagala ditawarkeun dahar istuning dahar anu ngararuna hungkul. Cing careuhak bangun nu pararonyong pisan si Usman jeung si Udung harita daralahar. Sanggeus daralahar ngarobrol nyalese. Tuluy ngararopi bari jeung ararudud. Tah, geus ah hayu ah. Hayu man. Urang ngeureuy deui lain jauh keneh perjalanan ti teh. Oh, jauh nyata. Heuh, hayu, hayu. Pan urang di dahar ngeus, ngopi ngeus, ngudut ngeus. Ayeuna mah kari mangkat. Oh, hayu. Oke, urang tanyakeun lah sabarahaeun. Si Usman nyamperkeun ka si Ima warung. Harita da puguh ngaran di kota, dahareun teh mararahal. Si Usman jeung si Udung dalaharna istuning dinyaankeun anu ngararuna hungkul anu mararahal hungkul. Barang geus ditanyakeun sakitueun,
Si Usman nyapa kena calana, saku calana tukang. Nyata maksudnya rek nyokot dompet. Ada barang karampa naha dompet na eueuh. Cupa-capa si Usman harita. Bari culang cileung tumpa tempo. Bisi dompetna murag dina bangku. Alah, nah kemana dompet eueuh ha? Alah, dong, dong. Naon, man. Naon, kuma-kuma. Iya dompet, ningali dompet urang teu. Heueuh. Dompet, dompet naon, munaon, heueuh. Heueuh, syah. Dompet urang murag. Alah, aya kumaha? Aya nu nyopet ba yeuh. Aduh, aduh, kumaha tuh, makaling seberahun. Murah, dari nama ukur 200 ribuan. Aduh, mahal sih teh 200 ribuan, gak bener-bener ting. Oh, jeng udu, jeng naon, saya kalah lupa ya teh, jeng kopi, jeng naon. Aduh, hai, kumaha tuh, kayak aing ya, sugan ayah duit ya, sugan pamahanan ibi. Cek si Udung bari manena ngarampa kana saku calana. Gurewal manena nyabak aya duit. Terus dikodok, aya barang dikodok ukur 50 ribu. Alah, man, ngan aya sakieu geuningan 50 ribu. Kumaha tuh? Tuh ingat tuh kumahanya. Baiklah, urang bebeja we kasih ma. Ah, aya kumaha era meureunan dung euy. Kan bae moal cicing kurang. Si Udung harita nyamperkeun ka si Mang Warung bari sasadu. Ma, punten ma. Tadi teh bari dibayar, tapi dompetna teh aya. Aya nu nyopet meureun tadi dina beus di terminal. Sabaraheun tadi teh? Mang Aning ieu abdi ukur gaduh 50.000 kumaha? Abdi mah bade tamada we ieu mah. Aduh, tadi teh 200 ribuan ujang. Nah, geningan eta kumaha make bisa leungit kitu? Ya duka, rencangan abdi anu nyopet meureunan. Ah, bohong. Budak ayeuna mah sok loba lesat. Eueuh, pokona mah kudu dibayar. Teu nyaho, mamah. Sok kepala rohong sia. Rek nipu naon maneh teh? Mun kira-kira teu boga yang bayar make dahar teh teh. Sakala dicokot dahar nu mahal hungkul. Coba udud ja buku sewang, kopi nanaon teh. Rek nipu naon yeuh. Cuk si Ma bari molotot ka si Udung. Si Udung reuwas manehna beki geumpeur wae. Aduh Ma, asri nanyaan ieu mah. Abdi pek wae bari di kumaha-kumaha oge. Abli mah rumahos, rumahos, rumahos tegaduh, tegaduh artos. Sebab abli ke copetan rencangan. Itu cek si Udung, si Usman oge sarua ngilu nyarita. Laras mah, sumpah. Tadi temennya abli hayung tuang temayar. Terus abli kurah kumaha itu ayo nama. Ah syah. Pokoknya mah eueuh. Eueuh sia. Harita si Usman jeung si Udung teu bisa kumaha. Ari si Ma ngomongna beuki tarik. Atuh anu aya dirinya cing ngaralieuk bari nyarampeurkeun ka si Ma. Aya naon Ma? Aya naon eta teh? Asa rarame Ma, aya naon? Aya naon mah itu teh? Ma, aya naon mah? Iyo, budak duaan. Nipu meureunan. Rek nipu ka kolot. Abongna aing geus nene-nene. Abongna aing geus kolot. Hayang dahar sakala dihakan, sakala dicokot nu aralus. Anu marahal kali-kali ayeuna sembung mayar yo. Ih, teu budak teh kumaha teteh atuh? Mana sih gebukan kamu lagi itu mah gebukan? Gebukan aja mulak itu mah gebukan lah, tuman ting, balaga ting lah. Koboi mana tete, preman mana tete? Gebukan, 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 gebukan. Itu waktu harita.
si Usman jeung si Udung teu bisa kumaha. Geus teu bisa nyarita nanaon lantaran bukbekna peureup kana beungeut jeung kana sirah. Si Usman jeung si Udung teu ngalawan. Manehna ukur ampun-ampunan, bari hampuraan tapi teu didenge. Bekiloba harita jelema si Usman jeung si Udung diguguruak. Diabring-abring disebutkeun anu nipu, disebutkeun anu ngamodus. Harita si Usman jeung si Udung diabring-abring kunu aya di dinya, setengah diusir bari meunang nyiksa. Si Usman jeung si Udung bararengep beungeutna, bari manehna geus teu bisa kumaha. Hayu sia init, init sia, init. Sok sia ngalanto di kadieu ku aing di bawa ka polisi sia. Aing masih kena torelan sia ayeuna moal ngalaporkeun sia ka polisi. Ngan awas sia lamun sakali-kali deui. Tuman sia. Usaha atuh mata oge. Lain kitu carana sia teh ngarora keneh. Aduh, Bapak Abdi, punten Bapak lah. Wah, siapa punten-punten. Ayo init-init. Cek eta bapak-bapak bari nalapungan si Usman jeung si Udung. Si Usman jeung si Udung harita manehna buru-buru setengah lompat ningalkeun eta warung. Bari hate si Udung ngarakacak ngacerit maratan langit ngocak maratan jagat. Istuning ku katinih katimplik. Kanyeri kapeurih dina dirina karasa pisan. Berbei si Usman jeung si Udung cipanona bararijil. Ngaranapan kanyeri kapeurih samodel kitu. Si Usman jeung si Udung harita ngareuyeuh ngalenghoy. Bari si Usman ge gediuk. Harita di sisi jalan dihanapeun tangkal palem. Si Usman ngahulang miraga meneng ngeras ku nasib diri ngalaman nepi ka kieu. Si Udung ngaruk manehna tamada ka si Usman. Aduh, man. Naon, Dung? Hampura urang, man. Maneh kebawa tiis ku urang. Maneh kebawa sial ku urang. Urang anu nyababkeun kieu meureunan. Ulah ngomong gitu, Dung. Cilaka lain kahayang urang. Keun bae. Anu mah kawas sama apaleun. Mana anu bener, mana anu salah. Keun bae. Ieu mah geus nasib urang bareun kudu kieu. Kudu ngalaman samodel kieu. Asa genah keneh di kampung bari baheula hirup mah man jauh tina model kieu. Ayeuna urang cicing di kota pindah di kampung kalekah kieu geuningan. Istuning kapeurih kanyeri kana langsa teh karasa pisan man euy. Kan bae. Anu jadi bingung ayeuna urang kumaha. Balik duit teu boga. Geuningan kumaha urang ayeuna? Teuing. Teuing atuh.
kan baik. Kan baik. Ayo urang reuyeuh, urang leumpang we. Leumpang ka mana? Ka Lembur maneh. Aduh. Jauh. Dung jauh pisan. Ku leumpang mah meureun kana samingguan mah. Nya lah ku leumpang mah paling 4 poe nepi. Aduh, kan bae atuh. Aing geus rek kumaha. Da aya naik mobil kudu dibayar. Kan bae. Ayeuna urang aya dahareun, urang dahar. Naon menta we, terus terang urang terus terang menta. Oh atuh Nam. Kumaha berehna we ah. Kitu ceuk si Usman. Bari manehna cengkat deui. Bari ngarasakeun kanyeri anu ranyud dina beungeutna. Oge si Udung sarua. Manehna cingraleng hoy. Batur-batur jelema anu araraya di nyaungan ukur narempokeun. Bari ngaeuleuh-euleuh eta jelema kunaon. Nu nyangka kamaranehna lain jelema bener kabeh oge pas nyangka nauk pemuda brutal teh awe meureun kasebut kangaranan di kota. Si Wisman jeung si Udung istuning kadungsang-dungsang waktu harita. Manehna nahan lapar, nahan haus, ujung nahan kacape. Ngeureuyeuh, nikreuh. Sok sanajan hujan, sok sanajan panas. Sare geus di mana dugna. Kitu deui lamun kahujanan sok di mana we manehna ngiuhanana. Aduh capek ah urang eureun heula di tuman. Oh Nam. Harita geus sapoe sapeuting si Usman jeung si Udung leumpang. Bari nahan lapar. Awakna geus ngadarek deg. Teu kuat nahan lapar meureunan jeung ngerasa capek. Urang marah teu kuat lapar ieu teh, Dung. Geus sarua. Sarua urang oge. Hayang nginum. Hayang dahar aduh teu kuat ya. Teuk si Udung. Bari manehna culang cileung sugan aya nu liwat mawa dahareun. Breh katingali aya warung, warung leutik. Dipeuntaseun jalan. Daguhan di dieu nya, Man. Hay mana rek ka mana? Entong ka mana? Entong ninggalkeun urang. Ke urang kumaha? Moal, urang rek neangan dahareun. Sugane menang. Kade, kade. Ulah, ulah nu lain-lainnya, Dung. Mual, urang marek menta we ieu mah. Ceuk si Udung bari manehna cengkat tuli mentas jalan. Gok ka warung. Kabeneran harita nu buka warung teh bapak-bapak. Punten, Pak. Punten. Jang. Bade naon, Jang? Bade meser naon? Abdi teh tekihat lapar, Pak. Tos sapoe sapeuting abdi leumpang. Bade uih artos kacopetan mangkukna. Abdi tuang di warung. Manawi teh aya keneh dompet teh. Pek teh tos teh aya. Abdi digerebugan. Majarkeun abdi nipu. Hayang tuang tegadu artos. Tah ayeuna mah abdi nyaan, Pak. Abdi teu kiat lapar sareng rencangan abdi. Abdi bade nyuhunkeun we. Bios sangu tilas oge. Kitu ceuk si Udung beri ngadarek deg. Manehna teu wani cengkat istuning tungkul. Beri nyarita dumareda.
Ada si bapak warung, Red, kahanap, Red kaluhur. Bener. Dina hatena merenan ae kagores hate karunyaeun ka si Udung. Oh, nya kiratunya, kiratunya. Ku bapak dik dipang mungkuskeun. Kitu. Bari si bapak eta ngalewos langsung manena keprek-keprek mungkus sangu dua pincuk. Jeung cayina dua plastik. Tuluy diwikeun ka si Udung. Si Udung setengah nyemah. Arek nyium suku eta si bapa, tapi ku si bapa dihindari dicengkatkeun. Ulah kitu Jang, ulah kitu. Keun wios wios sok we sok sok sok. Sok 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 jum canak-canak canak ka rencangan jum. Nuhun Pak, nuhun pisan. Nuhun pisan Pak. Duh. Insyaallah abdi moal hilap ka bapa. Sing panjang umur sing ageng milik abdi supaya tiasa mulang tarima ke bapak malas karena kasayan bapak. Nuhun Pak. Amin amin jung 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 jung. Si Udung tetalang kemana buru-buru mentas nyamperken si Usman. Si Usman curing hak ningali si Udung mawa keresek maneh nam buru-buru ngabagiakeun si Udung. Alah geningan eta meunang dung ti mana boa meunang nyokot. Lain meunang menta urang mah terus terang we. Urang mah jujur. Ye sok dahar. Mumpung handeut keneh. Kitu. Harita si Usman jeung si Udung maruka bungkus han sangu. Rak dirada lahar. Bangun anu panyok pisan. Bangun anu udah pukus lapar merenang. Camuil-camuil si Usman jeung si Udung dala lahar. Sanggeus dalam lahar manehna nyerang keri da pukus sirik ngus burit harita teh. Baketing ku capek merenan. Si Usman jeung si Udung ngarareh-reh dina trotoar. Harita teh diharepeun toko anu nutup. Di emper toko anu nutup. Tungtungna manehna cinggal oler cinggal luhar sare. Gancangna carita harita ngeus isuk-isuk. Si Usman jeung si Udung masih keneh cingrarengkol di emper toko. Harita nu boga toko geus datang. Si Usman jeung si Udung ditarajongan. Nepuguh meureun tokona rek dibuka. Hei, ditik budak ditik kunaon teh? Hei. Hei, Udang, Udang, siapa hei? Hei, Udang, hei. Hei, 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 Udang, Udang, Udang. Hei, nukarelo, Udang. Jangan nukarelo segala rupa itu kumaha itu. Itu, cek eta nu buka toko, si Usman jeung si Udung cingkaruneang. Manehna lulungu keneh. Tuluy cengkat. Ruas meureunan rasa dibentak. Eh, sokeun arinit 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 abong nu garelo sia. Arinit arinit kitu. Aduh malolor dieu. Sok arinit. Si Usman jeung Sudung cing rareret. Asaku kabina-bina teuing kitu dina pikiranna. Sumur umur manehna kakara ditajongan ku batur bari disebut nu gelo. Dong hayu ini dong hayu nam hayu ah punten deh Pak Abdi kapoboan itu aduh punten wenya. Wah sia hayu arenit dasar nu gelo sia
Nah, urang meni kieu-kieu teuing ban euy. Teuk si Udung bari cengkat bari nungtun si Usman. Ngaleos ti eta toko. Meni kacida-cida teuing. Nah, meni perih hirup teh man. Kekara seumur-umur urang disebut tugelo. Mangkukna urang ditarenggeulan disebut bangsat. Disebut anu ngabohong. Pedah teu bisa mayar dahar. Ayeuna urang disebut tugelo man. Kieu-kieu teuing. Nah, kan baik ah. Ngas nasib urang merenan kudu kieu. Nah, meni perih. Itu ceuk si Usman jeung si Udung bari ngalenghoy leumpang. Eleuh, kalawargi bungsa kitu nu kapihatur. Dongeng Sunda ti Bahanom anu nyareoskeun naha perih. Ampun teu kasuhun ampun anu katerapuh bilih. Teu sapagodos sareng manah palawargi sadayana. Sanes waktu urang patepang deui dina carita anu sanes. Kalayan ujung kantun ka sakabehna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.